على رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله اللهم صل وسلم وبارك عليه. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lain takbir ngadengi ngaran Nabi disebut jawabna sallallahu alaihi wasallam gitu cai ulah diheureuy-heureuy awas bagian takbir engke ku aing di pemanduan tenang bae. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdalihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله مثل أجر شاهد. وقال شيخ تاج السبقي والشكر المنعم واجب بالشرع. Waktu penata acara Nugus Syukur yang dikehormat wabil khusus Sohibul Bait kersana Bapak Usup sedang Ibu Sumiati Kampung Putih menjadi sabab kuring bisa hadir hakikat izin Allah di nararaga syukuran walimatul urus walimatul khitan anu dieusi ku Pak Usup ieu hajatanana ku pangajian ku pangaosan lain teu mampuheun Pak Usup ngondang organ tunggal artis ibu kota pasti kabayar. Lain teu mampuheun Pak Usup ngondang wayang golek semalam suntuk pasti kabayar. Ngan kunaon Pak Usup ngasih syukuran kana nikmat Allah ku pangajian sabab Pak Usup sakeluarga hayang boga pangajian. Sabab artina pangajian tina pangajian. Naon pangajian teh harga. Pangajian disebut oge pangaosan. Pangaosan tina kalimat pangaos. Naon hartina pangaos harga. Pak Usup hayang boga harga di hadapan Allah. Makanya sing sajalma nu ngalengkahkeun suku ka majelis ilmu balik di pengajian bakal boga harga di hadapan Allah. Makanya mahal pengajian mah.
lain masalah ku hargana mahal ku godaanana majelis talim gigireun imah pura-pura budeg bae teu di TV ieu mah di Karawang di dia itu mimiti nanti dia hayang boga pangajian hayang boga harga hayang boga pangaos insyaallah datang harga ti Allah di mana di hiji imah di hiji tempat di hiji majlis dibacakan ayat Quran dibacakan sholawat Allah kontan ngutus ribuan malaikat rahmat hadir ke eta tempat alhamdulillah jadi lain pausuk wae jeung keluarga anu menang pangajian anu menang harga urang nu hadir menang harga di hadapan Allah ya untungna ngayakeun pengajian dileusian ku syukuran kana nikmatna Allah tadi teh walimah ngaranna walimah resepsi sebagian ulama ngamaknan walimah bimakna maqamud doa hartina walimah teh tempat dan doa lamun ngayakeun walimah maka lesian eta kegiatan ku kegiatan anu ngabogaan nilai-nilai doa naon kegiatan anu boga nilai doa pengajian protokol ngadoakeun ngaji Quran jadi doa sambutan ngadoakeun kiai ngadoakeun bahkan teu sempurna ieu pengajian lamun teu ditutup ku doa walimah tempatna doa dileusi ku pengajian ieu cocok cek barudak santri di dia ieu kalimat muwafaqat bil muqtadal hal pas nurup cupu jeung kaayaan komo deuleu kana undangan disebar undangan ribuan undangan disebarkeun setiap muhajat pasti nyetak undangan dina undangan maka aya kalimat pamenta ke Allah dengan memohon rahmat dan ridho Allah kami akan melaksanakan syukuran walimatun nikah putra putri kami dina undangan jelas nuhajat hayang menang rahmat ridho Allah siang eta rahmat ridho Allah supaya datang kunaon kegiatan anak ku pengajian dina undangan disebarkan hajat hayang menang rahmat ridho Allah dihanap ngejeblak blang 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 tak tunjing tung tung datang bahasa malaikat rahmat malam kedua lain deui datang bahasa malaikat rahmat saha nu datang RT oh RT wajib datang bisa ribut di lembur aing mah kitu dalam di pengajian RT henteu datang tilok datang ya RT naon sababna di pengajian moal anu ribut lamun aya dangdut RT datang sabab bisa anu ribut berarti eta beuki RT anu gitu beuki ngebor subhanallah datang malaikat rahmat diundang ku pengajian mudah-mudahan ya urang nu halari di dia insyaallah di istiqomahkeun kuatkeun iman Islam dijauhkan tina wabah ini semijina rame corona seluruh dunia ya bener deh tapi jam kurang dia terjadi halangan komo di Palestina mah bom nyawa ditaruhkan yang harapan bedil bom dengan memperjuangkan agama orang diberi pelor letih bari teka deuleu ya Amerika sombong Rusia sombong bisa nyen senjata canggih ditegor kesombongan Amerika jeung Rusia ku Allah dikirim virus pangletik-letik nangarana corona lieur Amerika teu bisa nyang harapan tong sombong sia ka Allah bener kan keur majelema sara rombong keur majelema sara rombong ka Allah tilok ibadah tilok sujud bener teu ayo dilarang-larang salat ulah ngaji ulah ngaji ulah ridungan ki ulah ayo betul diizinan aya ulah tapi konser dina TV diizinan kan teu adil gitu ngaranna bener tuh justru aya pengajian ieu jang nahan supaya wabah leungit buru-buru bener aya nu konser na TV ajeg-ajegan teu pake masker acan teu didenda ya tukang ojek didenda eta bukan duit sakitu-kitu nah dipake merek masker kayak gitu nama syariat orang dari kudu syariat jangan jauhkan tina wabah tapi kudu adil nerapkeun anak masyarakatnya nama di lembur gitu bisa dibobodo da pipi bisa di imah masing-masing berita geus loba bener teh ulah nganggap bodoh ka orang lembur geus salah lerdas di lemayan tapi mudah-mudahan bae sok sanajan tidak memenuhi syarat protokol kesehatan kalurahna aya lurah nah nu tanggung jawab siap lurah geus siap aya jalan gang ibadah lurah jadi mah siap bae teh lurah teh kudu kieu kabeh ya
aing bagi 3 bulan kabeh panitia ngabatalkeun aing kata aing jadi nganggur pemasukan hiji aja untung Pak Usuk nekat dia nuhun Usuk sing gede merena ka aing atuh aing jauh ih subhanallah aduh hebat ya Pak Lurah nak dia 3 bulan kamar mah Lurah aduh aing batal kabeh panitia biasa nu telepon biasana kaji Manawi Sisuganan anu kosong tanggal biasanya gitu berarti daftar eta jelema kamari mah lain Assalamualaikum kaji punten naon teu jadi unek aing gitu coret ku aing agenda hiji batal isukna kring telepon nah ieu Manawi apa punten ieu mun punten berarti batal ya mun Manawi daftar Assalamualaikum salam kaji mohon ti saya biasa jadwal nu diabdi teh ya terus kumaha jumpa jadi nya eta pugu punten ieu teu loba omong coret aing buru-buru aing 3 bulan nganggur aing pas bulan Dzulqa'dah Syawal hafid mulai nararekan panitia ngaji di kula mah jadi bae rangkal sabar jadi lebak jadi bayah jadi nekat geus lintu deh yang seeutik kamari mah kudu aing tuh ustaz anu ngagaji ya Allah tuh kebeli mobil ngiridit balik ke lunas ya asal bener usuk mereka hadirin atau rahimakumullah insyaallah ya pengajian sing jadi benteng khusus nu halal hadir urang dia khususna keluarga urang sing dijauhkeun tina wabah sing diselametkeun dunia akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin mudah-mudahan ya pengorbanan Pak Usum sekeluarga ngayakeun pengajian naon geus dikorbankeun harta tenaga pikiran sing jadi tabungan amal saleh amin mau mempelai pengantin baru nyaeta saha tadi teh Rini sareng Taufik Rini itu Riani sareng Taufik mudah-mudahan anu tos dihalalkeun menjalani rumah tangga hidup rumah tangga yang baru ini mudah-mudahan diberkahkeun ku Allah ya khusus pengantin baru umum pengantin bari nah, iya Pandrea Riani atau Taufik pengantin baru sabab keur baruna ya urang mau karolog ya pengantin bari baringung jadi yang nyeurepan disukan ripuh mikirkeun jatuh tempo eta motor bayareun kadenge belok na kita rem dengan cerit gitu sing lalunas bae kanu amin eta gede hutang doakeun ya pengantin baru rumah tangga nasi dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala anu dihitan aya kosok saha Dafa nu dihitan mudah-mudahan sing jakeun budak anu saleh waladun salihun yad'ulah budak anu mampu ngangkat derajat indung bapana dunia akhirat pinter ngadungakeun ka indung bapana amin kudu jeung akhiratna dibabawa budak nu mampu ngangkat derajat indung bapa dunia akhirat sababna loba budak nyenangkeun ka indung bapa di dunia unggul tapi di akhirat jadi musuh bubuyutan indung bapana di dunia mah ngabagjakeun sukses kuliahna sukses jadi pengusaha sukses gajina ge ratusan juta indungna bapak dan panjang imah panjang pamilikeun mobil anyar bangga indung jeung bapak anak saya sukses weh gajina miliaran hebat bisa gaji anak sian miliaran gajina dilok gaji sok salat antara kadeuleu sabab sibuk usaha bae anak ulama berarti bapak bangga atuh bangga silakan bapak ibu bangga anak sukses urusan dunia tapi lamun nilai ibadahna nol hati-hati eta anak nu dibangga-bangga di dunia bakal ngagusur indung bapana ka neraka cicing tong kegerewen bapak sia eta nu kitu cicing lebok bapak sia eta nu kitu cicing aing keur nyalekan bapak sia cicing urusan dunia na bae terus nu dipikirkeun urusan agama nol pisan sama sekali kosong hati-hati anak lu dimanja-manja, diraja-raja, diratu-ratu di dunia lamun dibodohkan dina agama ku indung bapana di akhirat bakal jadi musuh bubuyutan indung bapana makanya doakeun anak-anak urang sing saroleh mampu ngangkat derajat indung bapana dunia akhirat amin ya Allah ya Rabbal wabil khusus para alimul ulama para kiai para kesepuhan guru-guru sing kuring nu sami nafahatin haflah mubarakah anu kalintang kusun kuring di hormat tur urang doakeun
para ulama, para kiai, para asatid sing diparanjangkeun umurna, sing ditambi-tambi sehat walafiat, tambi-tambi barokah ilmuna, tambi-tambi beli rezekina, tambi-tambi istrina. Teguh ribut bu, tenang antara ya dan tidak. Ya, amin, tidak ngajedok. Susah amat. Itu nini cara anggap di bumi rek amin terjadi benar. Atau tidak akan amin meni hese. Iya lalaki setuju ya? Setuju. Ibu-ibu setuju? Pasti. Susah amat. Dan doa terakhir ulawaka daripada kula turun ceramah dicekek nini. Kendaya, doakan ya para ulama, para kiai, para asatid, panjang umur, sehat walafiat, berkah ilmu, berkah rizki, diberi turunan-turunan soleh-solehah, mampu teruskan perjuangan anak. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, kersana palurah bisa jajaran anak nusami gusim kuring dihormat, mudah-mudahan dijadikan pemimpin anu amanah. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Dipain mga orang sami-sami manjat ke puji syukur ke hadrat Allah subhanahu wa ta'ala aja wa jalla. Rahmat salam kaulungan bagi tetap salalawas naku Allah dilungsurkan kajungjunan orang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in, atba'un tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna, khusus orang nu hadi di tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masing kengeng syafaatul uzmana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Nikah adalah ibadah, khitan perjalanan ibadah. Nanti barudak santri di Cangsana ibadah kabagi 3 kategori. Hiji aya ibadah dibarengan ku capek, 2 aya ibadah dibarengan ku nyeri, 3 aya ibadah dibarengan ku nikmat. Hiji ibadah dibarengan ku capek, naon haji umroh capek. Tanyakan ka Pak Haji Bu Haji, nulis hajian nulis umrohan capek. Buktina naon fisik. Tawaf ngurilingan Ka'bah fisik. Anu 2 jam eta tawaf teh saeutik nu maot keur tawaf jamaah haji sababiah teu kuat fisik. Encan yang harapan sa'i sofa marwah 400 meter bulak balik 7 balik berarti 3 kilo kurang lebih eta sa'i fisik deh baik, taruhanana nyawa ongkosna mahal, tapi aneh naon eueuh nu kapok balik di Mekah hayang kan itu deh kamu nu acan pasti hararayang kan itu hayang terus daftarna rek sanu mawas ya tergelempang siap teboga duit nah ulah ngomong teboga duit daftar mah heulakeun bae kamana daftarna ka Allah nu boga Mekah Madinah na eta ulah wae ka KPT haji ka KBIH ka bank lamun rumah sacan boga duit heulakeun daftar ka Allah iraha daftarna tiap beres salat slapkeun doa ya Allah izinan kaula si bisa nasib haji umroh hayang ngarasakeun nikmat sujud hareupeun Ka'bah hayang bisa ngarasakeun nikmat maca sholawat di payeuneun makom Rasulullah Gusti nu gaduh Mekah Madinah gampangkeun jalan rezekina kanggo kaula. Allah seneng dipentak urang, Allah bungah dipentak urang, Allah can pernah bosan dipentak urang nganti balik urang nu sok bosan mentak. Wirid mah wirid sia numpuk tiap kiai didatangan di petan wirid dibalas cara tilok isya itu wiridan nyelape dina dompet di atas goler tilok dibaca-baca nilep eta wiridan amalan sekelina butuh rek dibaca salah maca udah hurufna leungit nilep wae kuduna mah rojak tanah ya nah rojok kalana celana sia rojok Allah teu bosen dipentak nganu tibalik kurang nu sok bosen men sok atuh sing rajin menta ka Allah. Da Allah nu boga Mekah Madinah. Buktina teh saeutik lamun geus datang nasib di Allah loba jelema anu teu gablek duit geuning bisa nasib bisa ka Mekah jalan rezekina ti mana bae ku Allah digampangku. Apa anu ngongkosan jadi itu sekedar syariat tapi hakikat Allah mere nasib. Eta nu mahalna. Leres teh. Makana lamun aya tetangga dulur bisa ka Mekah nasib kudu milu bunga. Ikut bahagia dengan kebahagiaan orang lain. Siapa tahu keberkahan orang lain selanjutnya berpihak kepada kita. Ya lain batur ke Mekah di ongkosan diledek. Haji Kosasi nah ongkosnya dikasih itu Haji Mansur halamannya digusur pelebaran jalan
ngedek bahasa itu lagi. Dan itu Haji Wahyu, naon sawah ngapayu. Ya maka Mekah ngajual sawah. Atuh kan bae sawah sia ieu sawah batu lain sawah sia ieu. Batur ngajual sawah sia nu riweuh. Diledek batur balik ti Mekah Haji Wahyu, sawah apa yu. Mun itu Haji Towar aja. Haji Towar. Maksudnya naon sia? Haji, mainnya mah ongkos ka Mekah ngajual kebon dibeli ku Telkom. Kebon di Jin Tower, duitnya dipake ka Mekah, berarti Haji Tower. Astagfirullahaladzim. Entah habis pikir ka jelema nu kitu. Syirik na Masya Allah. Kumaha lamun aya jelema bisa nasib ka Mekah, ngumpulkeun ongkos ka Mekah ti ladang ngajualan pupuk kandang, nepi ka bisa ka Mekah. Tapi aku balik di Mekah jadi Haji Tai. Oh. Lainnya mikir sa. Ngeledekan batur. Mahal mah nasib na eta minu bungah karena kabungah batur insyaallah giliran urang kena bungah amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal khususnya ya barokah pengajian di deh insyaallah ya nu halalan rezeki nara nasib bisa ziarah ke Rasulullah amin bukan hanya merasakan nikmat baca sholawat di sini saja tapi Allah menentukan kita memberikan ketentuan yang ada di sini bisa merasakan nikmat baca sholawat di depan makom Nabi Muhammad nangis Pak sok tanyakan ke Pak Haji kau manu pertama datang ke Madinah asup ti Babu Salam ka raudhah ka makom Nabi rek jarah eta di Madinah Masjid Nabawi tilu makom nu di jero masjid Rasul Abu Bakar Siddiq Umar bin Khattab karena asup ti Babu Salam arek asup ka raudhah ziarah ka Nabi assalamu alayka ya Rasulullah geus teu ka bendung cai mata banjir ngarasa isin ku Kangjeng Nabi Masya Allah ngadadak poho karena ongkos 30 juta bicara ke memehna daftar ini hoax setor 5 juta gitu menjual kebun gitu hoax edos tapi kan itu poho nikmat batin tapi aneh fisik capek mahal anu kapok sebab diberi nikmat ya fisik ibadah haji teh capek kategorinya ibadah capek sebab fisik tawaf sa'i ngerasakan fisik can wukufna di Arafah encan balang jumroh lamun ngalasakeun haji ula wusta aqabah eta fisik teu seutik nu maot makana lamun nganterkeun jamaah haji sedihna doang rek nganterkeun mayit mirip nu rek ka Mekah make baju bodas-bodas mayit make baju bodas kain kafan nu rek ka Mekah ditangisi mayit dicencerikan bener teu nu rek ka Mekah dialanterkeun nu maot diantarkan nu rek ka Mekah naik pesawat nu maot naik pesawat digotong naik keranda da eta pesawat pribadi na keranda Airlines nu nganterkeun mayit teu milu naik pesawat dan teu daftar nu nganterkeun mayit eta nu nganterkeun hajian teu milu naik pesawat dan teu daftar eta nu nganterkeun mayit milu naik keranda teu da sieuna sok kula sering ngajelaskeun kendaraan paling seram di dunia cuma satu apa keranda serem keranda serem non buktina ka hiji nu hirup teu hayang naik ya iyalah cobaan tong lurah kiai ge sieun coba-coba isukan aya ustad liwat gotong paksa asukeun ka keranda hancur keranda dileuyek ku ustad cek ustad goblok kita modal ti heula ka ustad ge sieun eta nu kadua keranda serem bukti nu kadua nu pernah naik keranda can pernah gagal baik wae udah coba-coba naik si awas nu katilu keranda serem bukti nu katilu nu pernah naik keranda teu kabejakeun balik deui ka imana sabab turun tina keranda langsung asup kana liang naon liang lahat liang kuk geura salah ladar atuh euy kana liang hirup teu mung sujud-sujud acan ka Allah maaf urang mah moal jauh ti liang euy dina hiji waktu bakal asup kana li da urang mah syariatna bijil tina buktina urang mah hirup teu jauh ti sabab urang mah ka mana-mana mamawa dan dina awak urang mah loba urang penting banting tulang lukut leket kesang jangan duit nyiaran dunia kan itu kan dia ada PK korban sholat korban di korban ibadah eta syariatna ngabelaan ngabelaan Ajroil datang ngejemput orang maut ngarana asud deui kana bapak-bapak balik ngaji di dieu nu tengah penting di imah rek nyiaran yang panto imah
aku salah kisah balik naik kenteng rek nanaonan sih. Berarti kesimpulannya dari liang untuk liang menuju karena sekali liang tetap hidup. Ini partai anyar, partai liang. Teripuh nyolok guys air liangan cos. Para liang, para hadirin. Iya katanya. Dengekeun. Syariat da eta ulah kajongjon nanti hirup di dunia anu pika mung ibadah, urang tarek pae. Bener teh? Makanya orang gede mudah-mudahan sih jadi amal ibadah, sih jadi amal soleh. Amin. Ya Allah ya Rabban. Kita kurang kisah bener manggu kurang karena capek awak cicing bayi imah daripada mikiran lo bahu hulang hutang itu bukan hutang ini hulang wae sota mendingan ngeliar ka dia kayak maka usuk supaya yang di dia ceramah menang amal amplop jika aing balik ceramah dia aing mawa doa astagfirullahaladzim orang dia bagi minah kayaknya so tahu di bulan waes ya duit amplop amal doa eta subhanallah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, guys balik deh ulah ngacoting nu kayak ibadah haji ibadah capek tapi sok sadajan capek nu kapok naon sababna diberi kenikmatan batin ku Allah. Naon nikmatan batin? Karena neuteuk Masjidil Haram geus nikmat batin. Tanya ka Pak Haji. Neuteuk Masjidil Haram Masjid Nabawi geus nikmat batin. Can ngadenge suara azan. Allahu akbar Allahu akbar. Kalau wong adzan sing dilebegna jamaah lupa ka Masjidil Haram sieun tinggalin berjamaah perasaan eta nu ada di Masjidil Haram make semprani make lulut jelema kesedot lumpat ka masjid sieun tinggalin berjamaah beda jeung di Karawang jelema ngadenge adan mental akur putih dia mimitina ya Allah ya Rabbana sok tanya ka Pak Haji nikmat ngadenge adan begitu asup ke Masjidil Haram berai Ka'bah runtuh kabeh kasombongan diri ketika jelema nasib ke Mekah neuleuh Ka'bah naon rek disombongkeun di hareupeun Ka'bah salila hirupna di lemur dia sombong tapi di Mekah neuleuh Ka'bah runtuh kasombonganna bisa we jelema di lemur sombong ku ilmu bisa asa ipang nyahona di papatan ku sahana pun sok taradek narima tah sia budak kamari sore nyaho naon abah ya abah punten bah sadar masing-masing punya kekurangan betul sok saja disahandapeun eta ilmu tarima bener laras teh sombong bisa bijil tina harta bisa asa aing pangkaya mending mung akur jeung tatangga nu sangsara sieun katempelan miskin sadar he jelema beunghar tong sombong moal jadi jelema beunghar dia lamun eueuh doa pakir miskin bener teh karak boga apan sahiji geus mung nanya ka tetangga pada tetangga da ge nyahoan eta mobil 5 tahunan ulah sombong jabatan jadi sombong bisa ai sampang luhurna jabatan mung akur muwah jeung rakyat tuh dihandap sadar moal disebut pemimpin lamun eueuh rakyat dihandap bener lamun eueuh rakyat dihandap rek malaringpin saha di laluhur pemimpin cucungmu sadar ke di luhur teh pasti bakal kahan cicing di luhur teh nu nganterkeun sanu dihandap makana keur cicing di luhur kudu inget kanu dihan sabab nu dihandap mah eung tapi dah bener keur cicing di luhur kudu inget kanu dihandap sabab nu dihandap mah nah maksudnya asapnya ulah ngeres atuh pikiranna nasa ya dengekeun lamun geus ekonomi Indonesia acak-acakan BBM nararaek harga nararaek
nu menang milih di urang mah geus di luhur icu diuk di kursi goyang maka dasi papanjang-panjang tiap tahun ngedukan duit sidang BBM naik ekonomi acak-acakan teu ngapeun da gaji nagara lede tapi geus ekonomi Indonesia acak-acakan harga nararek BBM nararek rakyat nu dihandap anu eungap bener teu makana kercicing dulu si ingat kanu dihandap ulah kajongjonan teuing keur memenah yang jadi dewan ngadadak akrab jeung nu malarat nu dipakena politik nempok kan ulah leutik geus nyoclo di luhur berhasil nu dipake politik nipu kan ulah leutik bener nabeh nu ngampar-ngampar anu seubeuh-seubeuh bantuan yang atuh Jawa Barat, Jawa Timur yang melarat tetap melarat, yang di atas semakin makmur. Betul? Listrik neon teh kuda di kadutan. Pasti teh ibu-ibu. Sarua. Listrik neon teh kuda di kadutan. Rakyat leutik kelaparan teh naon-naon, nu penting beuteung abah beuteung ibu di laluhur ngagerendutan. Maaf, geus 75 tahun merdeka masih kana loba nu sangsara. Sedangkan Indonesia teh beunghar aneka tambang di Indonesia minyak gas bumi di Indonesia kunaon Belanda Jepang darara tangga Indonesia baheula sabab Indonesia beunghar tapi kamana ika beungharan Indonesia dipake maraban saha rakyatna bohong dipake maraban usaha ripit bae diakutan ka negarana masing-masing ai pribumi engkak-engkakan lapar bener mana geus merdeka masih dijajah urang ekonomi masih tergantung karena modal batur nginyeman pulau dijualan hiji-hiji ke Masya Allah gunung geus dijualan semen geus adi leuweung ayeuna pribumi geus nyeret ka leuweung hakan meong sia Masya Allah tinggali Indonesia lain menang gratis merdeka lain pamer Jepang Belanda lain menang nebus nyawa getih para ulama para kiai para santri lamun eueuh kalimat Allahu Akbar moal menang Indonesia moal. Maaf Jenderal Sudirman dia seorang panglima besar tapi dasarnya Jenderal Sudirman adalah santri, dia adalah seorang ustadz yang mengajar di madrasah diniyah. Begitu masuk tentara, kapake perjuangan anak, pangkatnya naik-naik. Maka anak buahnya tara manggil jenderal, tara dina sejarah. Anak buahnya asistennya selalu memanggil kiai. Ka Jenderal Sudirman. Kiai, ahli ibadah. Tak lepas wudu dina sejarah Jenderal Sudirman pengawalna tilu membawa kendi dina kendi cai cek pengawalna ieu kendi buat apa kiai cek kiai ieu kendi di mana di hutan urang teu manggih cai kula bisi batal rek wudu sabab kula mung ngalepaskeun wudu makana cek Jenderal Sudirman lamun Indonesia yang menang merdeka tilu bae syaratna hiji niat lillahi ta'ala luka dua ulah lepas wudu luka tilu ulah lepas sujud makana keur perang di tengah leuweung Jenderal Sudirman salat heula waktu lohor salat anak buahna titah ngajaga main hayang salat heula aya urang keur teu perang bari mun salat goblok sia aya nu kitu di dieu studio deui wae mimitina tuh menang nebus ulama bener teu maka geus 75 tahun Indonesia merdeka umat Islam ulah dipojokkeun sabab Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung umat Islam Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung ulama Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung para habaib Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung dzurriyyah Nabi Muhammad SAW. Maaf sejarah tolong dibuka siapa yang mengusulkan tanggal 17 harus proklamasi kepada Bung Karno ternyata Bung Karno menang pesan di salah seorang turunan Kanjeng Nabi, cucu Nabi, yaitu Al-Habib Ali Al-Habsyi Kuitang. Habib Ali Al-Habsyi Kuitang datang, Bung Karno nyamperkeun ka Kuitang. Keluar di penjara, Bung Karno datang silaturahmi ke Habib Ali. Cek Habib Ali, iraha rek dimerdekakeun, iraha rek proklamasi. Nunggu instruksi Habib. Cek Habib Ali, geus pilih tanggal 17. Tuh, nungusulkeun tanggal 17. Terus saha deui anu nyieun bendera merah putih ide aya gambar aya warna berem bodas jadi lambang negara bendera Indonesia ternyata turunan Kanjeng Nabi Muhammad siapa beliau yang dilahirkan di Tarim
Tarim itu Yaman. Seorang cucu Nabi yang bernama Al-Habib Idrus Salim Al-Jufri. Al-Habib Idrus Salim Al-Jufri hijrah ke Indonesia, yaitu di Palu, Sulawesi Tengah. Di Palu berjuang Islam dirinya. Al-Habib Idrus Salim Al-Jufri adalah adik kelas waktu di pesantren, adik kelasnya Mbah Hashim Asy'ari. Hadratus Syekh Hashim Asy'ari gaduh adik kelas ke di pesantrennya, yaitu Al-Habib Idrus Salim Al-Jufri. Habib Idrus Salim Al-Jufri mimpi dina hiji waktu didatangkan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idrus Salim, lamun Indonesia merdeka, bere bendera dua warna, hiberem jeung bodas. Maka pesan itu disampaikan kepada Hadratus Syekh Hashim Asy'ari, lalu oleh Hashim Asy'ari disampaikan pada Muhtamar NU di tahun 1937 bahwa Indonesia kudu boga bendera warnana berem jeung bodas. Ternyata diterima oleh Bung Karno dan dijadikanlah bendera Indonesia merah dan putih. Itulah usul ti cucu Kangjeng Nabi Muhammad. Kudu nyaos ya sejarah santri. Indonesia itu bisa dijauhkan jeung Habib. Subhan. Saha nu nyieun gambar Garuda Pancasila, lambang Indonesia. Seorang cucu Nabi bernama Al-Habib Sayyid Hamid Al-Qadri menjadi Sultan Pontianak kedua di Kalimantan. Ngerancang lambang Garuda kudu jadi lambang negara Indonesia, termasuk Pancasila anu 5. Setiap sila di dasaran make dasar Al-Quran. Subhan. Dar Bung Karno rencana rek memproklamirkeun tanggal 17. Sancana Bung Karno bingung, engke lamun pengibaran bendera arek proklamasi make pasukan di mana pengibar bendera. Datanglah seorang berpangkat mayor bernama H. Mutahar. Cek H. Mutahar, udah Bung, saya mau siapkan pasukan pengibar bendera. Maka dijadikanlah, dibentuk Paskibra. Nepi kayana Paskibra dipakai terus di istana. Saha nu nyieun Paskibra? H. Mutahar. Siapa H. Mutahar? Al-Habib Husain bin Ahmad bin Husain bin Ahmad bin Husain Al-Mutahhar, Habib Duriyah Nabi Muhammad. Takbir, takbir, sallu ala Nabi Muhammad. Jujur tong munafik, Indonesia itu bisa dijauhkan jeung Habib. Ternyata yang membentuk Paskibra adalah cucu Kangjeng Nabi H. Mutahar. Jadi hadir lain haji, tapi Al-Habib Husain Al-Mutahhar. Seminggu sebelum proklamasi, maka H. Mutahhar ingin membangkitkan semangat juang kemerdekaan bangsa Indonesia. Maka beliau menciptakan salah satu lagu kebanggaan kemerdekaan 17 Agustus. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Saha eta nu nyiptakeun? H. Mutahhar, Al-Habib Husain Al-Mutahhar. Subhan. Teu bisa dijauhkeun jeung duriyah Nabi. Makana mun ditaliti kunaon Indonesia teu eureun dibere teguran bencana di mana-mana, tsunami, banjir bandang, gunung sing meledak, sabab geus loba jelema munafik. Geus mulai nyeun hinaan, nyeun fitnahan ka incu-incuna Kangjeng Nabi Muhammad. Lah ngarasakeun di dunia datang balahi, di akhirat moal menang sapa. Rasakeun besia. Minta tulung gasangkeun di akhirat. Ayo. Urang umat Rasulullah dispesialkeun dibandingkan jeung umat saja. Umat Nabi Adam ngabring minta pertolongan di mahsyar ka Nabi Adam. Cek Nabi Adam aing teu boga. Apa kepada Nabi mentok ke Nabi Isa, cek Nabi Isa aing ke keneangan hiji nabi anu diberi hak Allah bikin nyapatan umatna nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi bikin umat Rasulullah, ummati ummati ummati, dipanggil ke Rasulullah ngabring ulang, kecuali nu ngaledek ulama nu ngahina habaib mau dipanggil sia ngobok capek nginum ke heula. Inilah pecinta-pecinta ulama, amin. Orang sing digero ke Nabi, amin. Sebenarnya sabu palura pabula nanti digero. Sekarang habaib. Sebab bisa ngisi dan ngaji baheula, ngondang saya bubar.
cek lurah kamu malaikat surga surga begitu lurah mereka surga tahan malaikat lah saya jawabannya di mana Bang Nilu Meji di mana ke di Pak Usuk lu cara mana salah asa Mubarok atau kira ulah mihulan asa Mubarok siapa aing heula sebagai bisa saling tulungan amin ya Allah ya Rabban ya Allah ya Rabban tapi ini boga hajatna ieu panggulaan eta cek malaikat asep ayo tieu lah cara ka surga maaf malaikat izin kaula izin kunaon kula mau bisa ceramah lamun teu diokosan sabab mobil kula lain make cai tapi make bensin aya nu mangmelikeun bensinna saha usuk usuk dedangan sup tak usuk kucuk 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 kula mieulan usuk izin kula usuk kula sudah kita sih bener usuk ngongkosanana ya Allah ya Rabbana sing saralamet urang amin sing istiqomah iman urang ka cinta urang ka Allah ka Rasulullah amin ya Allah ya Rabban makanya pantes teh lamun Agustusan setiap Agustusan diisi ku pengajian istighosah ngirim doa ke para pejuang gitu panu diarep-arep ku para pahlawan di alam kubur teh doa lain joget ieu mah Agustusan ngirim joget we hayu panggung gede Agustusan dangdutan dikirim cek pahlawan aing teu beuki joget aing ulang tahun Agustus kirim joget deui aing ya Allah na panggung mau protokol merdeka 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 mari kita baca Fatihah untuk para arwah ahli kubur pahlawan kita Al-Fatihah amin amin merdeka merdeka kita sambut lagu pertama karena bius ya Fatihah goblok cek para ahli kubur pahlawan muriang yang dikieu untung si Allah masih karunya lamun Allah geus teu karunya pahlawan tiap 17 Agustus ku Allah dihudangkeun kabeh di alam kubur hudang sia hudang kabeh hudang cek pahlawan kemana itu datangan panitia Agustusan anu keur ngirim joget ka sia cekek ku sia sanu cekek panitia heula panitia dicekek cek panitia kula teh salah sabab kula moal kikeun da udah ngijinan sana ngijinan RT geus salah cek RT sorry itu salah ngijinan sa lurah lurah salah cek lurah kula ge moal kikeun da teu diijinan sa camat teh yang camat bupati bupati gubernur menteri ka presiden cek presiden nu aing ka saha ayo sih salahkeun bae subhanallah mudah-mudahan di sini jadi benteng pengajian jadi benteng amin salah alamat kurang dia sadayana amin ya Allah ya Rabbal sebalik deui haji umroh adalah ibadah fisik tapi sebenarnya fisik capek eueun nu kapok sabab diberi kenikmatan batin ngadeng adan ge ngeunah sok Kang Haji tanya balik teh ka kadenge ke bae tah adan balik ke lemur jeung itu rupak deui teh geuna atuh kecuali lamun di lembur aya pesantren aya santri karena hirup eta syiarna ibadah lamun di kampung geus eueuh santri pasantren hati-hati asa pareum ibadah terutama janari nu ngahadangkeun subuh nangga kacarai subuh nu molor bikin mebes tembalaan kampung belah di itu eta aki-aki deh bae astagfirullah leles deh kampung belah di itu eling umat nu areling datang frustasi eta aki-aki lemur belah ditu mangga gerak kacarai sagerap deui subuh tepalih kulon wetan kaler kidul mangga udang kacarai sagerap deui subuh ari geus dicarai mare sarare deui dia heuk bae aki-aki nepikeun
Atuh batur geus udang titah molor nya molor deui. Tuk nama subuh di masjid obatan, aki-aki kohkol beduk keranda. Ya tempat sekawan itu. Bagana yang penting budak ngora santri kudu aya di lembur, pesantren kudu aya jadi barokah hirup syarna ibadah. Lembur berarti aya pesantren, doa dan mantap ya budak ngora santri. Allahu akbar, Allahu akbar. Insyaallah kadu merak keur ngaliwat mending ngeunah. Oh dia nu kieu. Allahu akbar, Allahu akbar. Picung tadi ngaliwat ngeunah hentah. Oh dia nu kieu. Allahu akbar, Akbar puteuy. Pamajikan molototan dan sok adan subuh gitu salakina meureun. Lain ulah ku abah-abah lain aya huntu geus beak teh eta tinggal bubusi pengaruh makhraj bisi ruksak tajwid makhraj jeung qiraat lagu leungit geus beak huntu teh ngagerung teu para ruku aya etik teh kitu di bawah nanjak halo aja jadi huntu eta inna sholati manuk syuki manuk sisuki di bawah manuk usuk bawah batak yang penting-penting ya penerus ibadah anak orang bukan pesantren sing karasil ilmu. Maaf ulama tesian pejabat eureun mah loba gantina palurah eureun loba gantina. Maaf camat eureun loba gantina bupati eureun loba gantina. Pak Jokowi eureun loba gantina jenderal eureun loba gantina. Kaum artis mah jutaan ngabring calon-calonna. Tapi nu dikhawatirkeun ku urang calon ulama, calon kiai, calon imam, calon khatib susah nyiaran gantina. Buktina percetakan calon ulama, calon kiai nu ngaranna pasantren ayeuna geus mulai kurang peminat-peminatna. Makana pikeun santri aya di kula aya di pasantren si istiqomah heuy. Biarkan kita dipandang sebelah mata, kita jadi santri sekarang diledek, dihina. Biar lamun urang istiqomah cicing di pasantren, yakin dina hiji waktu Indonesia bakal ngabutuhkeun santri. Amin. Ayeuna urang cicing di pasantren dihina, diledek. Maaf, lamun istiqomah di ayeuna engke urang nu dibutuhkeun. Sok saksian. Di Indonesia ketinggal jelema-jelema bodoh karena agama. Mulai sadar tina kabodohanana. Hayang salat teh nya ilmuna, hayang wudu teh nya ilmuna, hayang maca Quran teh nya ilmuna. Datang ka ulama sepuh geus raya, kiai sepuh geus raya, rek meta ilmu ibadah ka saha eta jelema bodoh engke pasti ka santri-santri nu ayeuna nun teh bakal jalani ulama. Amin. Takbir. Subhanul yaum rijalul ghad. Lamun dihartikeun ieu kalimat, santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Hendak sian jadi kolota kudu bangga buka anak pesantren. Itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Nikmat Pak Bu, lamun sakaratul maut dikurulingan ku anak saroleh hasil didikan ulama. Bapak sakaratul maut engkak-engkakan anak pesantren tilu dararatang di pesantren di bejaan bapak sakaratul maut. Anak nu bungsu nu katilu ka wudu geus wudu nyokot Quran diuk digireun bapak nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Datang anak nu kadua balik di pesantren terus wudu nyokot Quran diuk digireun bapak nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Datang anak anu pertama terus wudu diuk digireun sirah bapak nu keur sakarat, diangkat sirah bapak dilahun ku anakna, ditalkinan ku anak anu gede. Pak, kuatkan iman sing istiqomah, tuturkan kalimat nu dibaca ku kaula ayeuna la ilaha illallah. Bapana nuturkeun maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dibimbing ku anak anu saleh. Bapana sakaratul maut mawa kalimat tauhid les maut, nikmat ninggalkeun dunya yang harap Allah sabab diantar ku anak saleh anu bijil tina bibirna kalimat-kalimat thayyibah. Hayang tuh gitu, hayang tuh gitu, geus bisa anak urang ngaji, eta masalahna.
HP. Tapi rugi ibu bapak sakaratul maut ninggalkeun alam dunia dikurilingan ku anak berlegu. Bapak na sakarat engkak-engkakan anak nu bungsu muka tilu kokoloyongan. Abok. Terus ngoplos. Komik campur teh kebo. Tapi jeung jubur kebonnya hakan geus. Ya Allah kokoloyongan dalam bapak na sakarat. Ya babe. Action. Bapak na sakarat disebut action goblok teh budak. Gua tak anak muka dua awewe. Mau gua dengkon. Ngadon mewek guguakan ngagugulung bapak na sakarat. Pura-pura jangan bisa kenangkeun abah. Satu nyebut bapak na makin pusing bae ayeuna sakarat nyebut naon goblok. Nyebut anak nanu pertama datang mungkin edan bae aduh guguakan lalaki loba dosa ka abah satu bah geus bebaskeun bah teu loba pikiran geus bae sawah mah gugula kebon imah mobil warung toko ATM gugula eta teu jadi bapana pae. Malah bapaknya kan ada cager kata kesakarat hudang baru lah cangkeng tolol dia yang canpai yang bisa ngarampok goblok amit-amit lagi na'udzubillah min dalik subhanallah orang mah boga anak bisa nganterkan indung bapana dunia akhirat jeung ridona Gusti ya anak saroleh amin ya Allah ya Rabbal alamin geus balik deui naon rek disombongkeun ku urang ketika urang deuleu ka Abah leungit kasombongan urang harta, jabatan, ilmu, naon disombongkeun bener teh? Naon sombongkeun naon deui urang di dieu di lemur datang ka Mekah geus eueuh naonan. Kasombongan urang leungit kasep ek disombongkeun. Da sapang kasepna di kampung mung akur jeung batur, maaf nepi ka Mekah jadi goreng. Loba nu leuwih ganteng di Mekah. Nempo Arab, Mesir, Turki, Libanon, cara rangkung mararancung. Tak aing kamar ke umroh teu pede aing leumpang di hotel ke Masjid Haram hareupeun aing Saudi jangkung aing pendek lagi gedan aing ya Turki Banjung aing pesek da di Libanon Mesir bodas aing geuneuk aing mundur bae kaburi geus ganteng ti hadeula dia ti hadeula aing diberi sorangan bae tunggul anjir tapi syukuran bae ka Allah ya Allah nuhun teh abi bisa ka dieu deui nuhun Gusti nuhun aing geus disyukuri mah diubaran hati aing alhamdulillah burudul tiburian kula eta datang rombongan Afrika Negro aing ngahiji di dinya jadi aing nu meunang dinya jadi pangkasep aing di dinya jeung Afrika mah aing ulah sombong gelis ek disombongkeun sorry neng hayo di dia asa panggelisna sombong lamun nasib ka Mekah jadi goreng sia bener lo kan leuwih gelis di Mekah tanya ka Pak Haji bener teh Pak Haji Mesir Libanon Bararodas Turki mararancung kula teh eureun jubur kula diciwitan ku pamajikan jubur ciwitan ku pamajikan keur leumpang mata naon cenah ih mata-mata molotot wae atuh meuning peureum nu geulis katabrak wae cek pamajikan tuh tabrak jubur onta atau oh pamajikan cemburu ya kan cemburu tandanya cinta ya iyalah cinta kumaha ka aing setorna gede bae awewe mah kumaha duit guys subhanallah naon yang disombongkeun lemah di dinya tapi aneh aya balik di Mekah jadi salah rombong deui ya balik di Mekah anu kudu menang kopeh bodas sungkul eta pelit bijil deui datang deui aya di dia haji pelit si amitna loba wahnya wah nu ngaku
hiji tah. Dua, aya ibadah dibarengan ku nyeri. Naon ibadah dibarengan ku rasa nyeri? Di sundatan. Ya iya di sundatan nyeri. Naon buktina kapok. Hayang-hayang. Atuh lamun di sunatan nikmat bapak-bapak katagihan. Tinggal teh baheula di sunatan nikmat, isukan nekat yang di sunatan di beak. Tinggal profilna wunggul. Asep ayeuna mah budak di sunatan teu ceurik, malah action dipoto selfie. Ya kan beda deui carana baheula jeung ayeuna. Zaman baheula urang eueuh make suntik-suntik baal, lain dokter-dokter sunat baheula mah eueuh. Ayeuna mah dokter sunat buat sunatan disuntik heula di baalan. Nama di baalan supaya eueuh rasa nyeri. Pan baheula mah urang eueuh suntik-suntik. Naon nu nyunatan teh ngaranna kana? Bengkong, budak kajebeng main ngarongkong. Ya, urang zaman bengkong baheulanya. Ingat perasaan asa berkah baheula di sunatan. Sabab lamun nyutan anak baheula sok isuk-isuk hareupeun imah di panyaweran, tatangga dararatang, kiai balik salat subuh ge dararatang, diriung da budak teh macam marhaba baheula. Asal kadenge isuk suara petasan tatangga lemur, oh aya nu nyundatan. Ciri. Ya da manu marhaba sholawatan nyunatan budak paling indungna jeung bapana wah. Akina bae jeung dokter. Bola mah digulung ku tatangga, ya Nabi salam berkah. Ngan nyeri. Da geus suntik-suntik baheula mah budak mah tewak rek kang sakit. Ingat aing tetangga aing baheula. Disunatan kabur. Ku bapana geus digandong, bapana yang kieu. Terus bapana cek heulanya, apa da ka WC heula. Heuh. Bapana ka WC budak kabur. Induna gogoakan bapana, itu budak kabur. Bapana teh sadar, luncat di WC budak anak dari sejauh. Bapana poho, calana teh dipake deui. Sarung bae digulung-gulung bae budak-budak. Awak budak dilahun ku bapana, bengkong datang. Bengkongna geus kolot pikun, salah ngodok sarung. Ya Allah, kiai geus jamaah kumpul, cek kiai bah, mulai yo sholawatna mulai, ya budak bisi kabur. Ya Nabi salam, goak bapana gogak. Ai kiai mah nu marhaba husnudon bae, alus sangka, bagus sangka. Oh, tandanya ka anak. Anak disunatan bapana curi. Nah lila-lila teu ngarti. Getih geus ucerat acer, ieu budak nu disunatan teu ceurik-ceurik. Malah bapana nu ngaluhun ajung-ajungan bae. Minta tulung eueuh nu nganggap. Kanyahoana geus beres. Pamotonganana ragag. Bluk budwe. Tolol ya bengkong, terbuka perasaan, tidak mampu membedakan mana belut, mana komodo. Ternyata kan jenis komodo begitu. Lihat. Jenis banyak. Entah nyeri di sunatan, tapi sok sanajan nyeri, maaf ya. Tujuan nyunatan anak lain ngan sakadar ngagugurkeun kewajiban, lain ngan sakadar ngislamkeun anak. Buktina aya nama Kristen teh disarunatan, sabab dititah ku para pendeta-pendeta anak kudu disunatan. Naon tujuan anak sehat, ay urang tujuan nyunatan urang naon, lain sakadar ngislamkeun ngugur kewajiban, tapi nyunatan anak rek nitah salat eta. Geura sok tujuan anak kadi. Sabab loba kolot ayeuna nyunatan anak, hajat nepi kami akan duit biaya puluhan juta, tilu penting tetanggung eta hajatan. Beres hajat capek ditanya ku tetangga, beres ka hajat nyunatan, beres. Gugur kewajiban budak geus diislamkeun. Ka dituna budakna diantep ku indung bapana teu dididikan agama, teu dianteurkeun ka kiai, diantep bodoh jauh tina agama, mubadir duit puluhan juta dipeke hajat nyunatan anak. Ulah waka di akhirat eta budak bodoh ngagusur indung bapak neraka. Di dunia bakal karas akibatna. Teh saeutik ayeuna loba kajadian kolot mulai nyarari hate ku anak-anakna. Benar. Ada kenyunatan anakna puluhan juta, wanita anjuk hutang indung bapana yang ngalamikeun budak disunatan. Gede saeutik geus meurepan ka indung bapak. Maaf loba kolot nyari hate ku anak ayeuna. Bahasa geus kasopanan ka indung bapak, kumaha tingkah laku. Baheula nya heupan indung bapak dodong kanti kajauhan rek ngaliwat ka halangan jalan, bah ma geser diukna kula rek ngaliwat bisi kadupak, bebeja nikmat indung bapak nempo akhlak budak. Ayeuna kitu teh budak ngaliwat.
Inung aja jalanan diseret pura-pura teneureun kan nyungsep inung. Bapak dengan cepat di tengah himah gogoleran dilengkah siap buat jeleng. Mereka kagok nincak beung bapana beung. Anak jurig sudah ada. Terus nincak beung bapana lain meta hampura molotot ka bapana bokap sih bokap. Teu nyambung sia nyatu jeung teri. Dijieun tinggal sungut jadi bokap. Datang indungna ih nyokap. Datang makolotna nyokep. Terajal bapak kolot nyakop. Ripuh lah bahasa jurig di mana. Loba kolot nyari hati kuaan. Baheula ditah anak meni genah indung bapak. Nyai ka dia no ka dia. Pamalikeun cabe tomat ka warung marek nyambelnya gerakeun. Ini itu loba tatahnya budak baheula mah dititah. Ceng pamalikeun bako jeung pahpir jeung daun kaungna. Abah rek ngarokok baheula mah bako daun kaung pahpir. Ini budak ka warung. Sok ditah budak ayeuna matak nyeri hati. Ceng pamalikeun rokok gerakeun ka warungnya Samsung. Malah ngagerung-gerung motor depan bapak. Gandeng goblok. Udah ke warung neng ka rokok Samsung. Malah molotot ka bapak. Jauh teuing pak ka warung lah. Ditanus saja deh pak. Soalnya kuling ya budak babaturan geus nungguan di jalan. Alios. Bapana molotot. Jeung bapana nyaho ge bari cekek teu orok lagi. Maaf ya zaman era goblogisasi. Dan globalisasi era goblogisasi di zaman era penggoblokan masa kini loba budak geus segala roblog kayak itu bapak loba murid geus goblok ka guru loba kolot nyeri hati ku anak loba guru nyeri hati ku murid zaman ini konon pasaran baheula santri loba nu jadi ulama besar jadi kiai besar anu sababna sabab guru na mampu kabeli hati aku murid-muridna loba murid takdim ka guru tengah nyerikeun hati guru kunon enak santri loba tapi kunon keluar di pasantren teu manfaat sabab loba guru nyeri hati ku murid zaman ini geus leungit adab-adaban makana ceng adik-adik kula di pasantren lamun sia kalau pasantren hayang manfaat ilmu jaga akhlak kanu jadi guru olah mutuskeun silaturahmi jeung guru rek puluhan tahun di pasantren kitab numpuk di gudang lamun eueuh akhlak kanu jadi guru moal manfaat al adabu fauqal ilmi ari adab-adaban aya di saluhureun ilmu. Baheula santri baheula jara di kiai besar kayak kursi dia cekak tahan kursi dia kan iya mewah tinggi kan tuh bahkan di dinya sekarang jadi kekaretaan aja aku rapinya cekelang kak bisa ngajeng pengawal aing ya Allah ya Rabbana baheula santri di pasantren loba anu jadi ulama benar sabab mampu ngabeli hati guru nyenangkeun hati guru baheula mah kiai sawahna gede loba luas teh nyaho macul santri bawa pacul ngurus sawah kiai baheula rido kebon kiai lega teh nyaho melakna naon rek muludan di pasantren cau ararasak cek kiai di mana ceng ya cau pangirim saha sanes pangirim amah dia di kebon amah kukula di pelakan gini kapake bisa meludan alhamdulillah ceng si manfaat ilmu kabeli hati guru tukang urus kebon kiai keluar jadi ulama besar kiai baheula balong na loba kulah loba tinggalhon air laut pan sero na di kobong loba ada curiga ya mantan sero di dia tapi ridho bae eta kiai naon sababna ketika kiai ngabutuhkeun tenaga santrina siap baheula mah geus aya bahkan loba santri nawarkeun diri hayang dititah ku guru baheula kiai nongkrong painun bumi nah bale rombeng santri liwat hayang digerok ku guru cek ka dieu mohon ama henteu ngerari weuh henteu ama pangdeuleun di dapur bisa kumaha dan pangumahan nya pangrapikeun dapur mohon ama mangga hayang dititah beda jeung santri zaman kiwari nampak guru bijil kan si gerebek santri ya Allah ini nyelap kena kokon biasa kena bedug ayah santri nu kitu di dia gantung deket bedug nu kitu moal hasil ceng kudu baheula-heula urang lamun dititah ku guru supaya manfaat ilmu mampu ngabeli hati guru ngabungahkeun hati guru
Jadi can beres satu tugas lamun geus hajat nyunatan can beres tugas kolot masih kena loba tugas yang nyorehkeun anak pun mampu teu mampu anterkeun kana mampu satu para ulama para kiai ya madrasah majelis pesantren bagi-bagi tugas ngan syarat indung bapana kudu ijab qabul jeung kiai nu ngajar anak ieu mah anakna ngaji ka imah kiai indung bapana teh nyaho-nya da budak na milu pengajian tadi jalan jeung babaturanana ngaji di mana di anu lu hayang kula ka dieu ngaji hayu milu di jalan indung bapana mah teh nyaho mata ka kiai itu ngomong-ngomong ikhlas geus ikhlas indung bapana teh nyerahkeun ge tetep dididik ku kiai di imahna tak budak bisa maca Quran, bisa wudu, bisa ngadoa, nepi ka soleh, nah eta budak dididik ku kiai, indung bapana teh ijab qabul, indung bapa teh serah terima, maaf, eta murid anu soleh, lain nyafaatan indung bapana di akhirat, tapi nu disyafaatan guru na nu ngajar. Indung bapana moal kabagian. Sabab ijab qabul jeung guru nu ngadidik. Awas. Lamun hayang kasyafaatan ku budak nu saleh, nu ngadidik ternyata budak soleh kiai indung bapana hayang kabagian maka buru-buru datang ka imah kiai ijab qabul supaya kabagian untuk ijab qabul hati-hati nu disyafaatan ku budak nu soleh adalah guru yang mengajarnya alhamdulillah indung bapana teu kabagian bagus ngabring isukan ka imah kiai anu ngadidik anak ulang bisa ngaji datang ijab qabul kiai hampura salila budak kula ngaji di dia kula can pernah ijab qabul kurang ijab qabul kula hayang kabagian syafaat budak nu soleh sok sadaya kieu nu ngadidikna kula nu ngabiayaan anak hebat sing ridho ieu narima anak kula amanah kula mangga sing sok soleh teh urusan biaya pengajian anak kula bapak nu tanggung jawab cek kiai nuhun ka diterima ieu amanah mudah-mudahan ilmu kula manfaat budak kakak betah ngaji di kula amin kiai sok aya biayana kiai ngaji di dieu aya ka jangan bayar listrik satu bantuan udunan bae santri infak sabaraha kiai bayar satu listrik di majelis 30.000 sabulan gah kecil bayar sekaligus enak ame jocong kula teu mikirkeun bayaran ngaji sok tarima ku kiai bayaran anak kula tah 60.000 2 tahun 20.000 2 tahun kiai langsung beras pingsan cek kiai lain masalah keur ieu mah markosa aing lagi itu mata kasarek majuna pendidikan agama sebab licik kolot ayeuna mah aya pendidikan umum dek broan ratusan ribu jutaan dek mayar mah kursus komputer mah 300.000 mah bayar mah kursus bahasa Inggris 200.000 bayar mah cepik kaya udunan infak di majelis 30.000 sabulan bejakeun ka kiai engke disakalikeun satauneun tapi kan teu lapor rasa sering sedekah karena ibadah jadi sangsara wah teu dituna justru harta daripada ibadah bakal nambahan dan ngurangan karena aku nabi nggak bohong mana kosomalun min sedekatin bal yazdad sahur nabi harta yang kau sedekahkan di jalan Allah itu harta bukan hilang justru ditambah ku Allah sing berkah rezekina orang amin amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal kita ibadah nuka dua kategori ibadah nyeri nuka tilu aya ibadah dibarengan ku nikmat langsung naon nikah nikmat gitu nikah nikmat cocok jeung kalimatna nikah NIKAH ena nikmat ina istuning kana karasa na aduh na haneut tak terik terima kumaha pangantenan tanya Riani tanya Taufik geus kasep geus gelis disandingkan di kursi pelaminan bagaikan raja dan permaisuri pengantin kan eta make aya lagu qasidah jang pengantin duhai senangnya pengantin baru tak itu bantuan ini duduk bersanding bersenda gurau ayeuna qasidah aya baheula mah lain qasidah lain kurang keleutik sok lalajo baheula nonton ibu-ibu nu maenna alat tegeledeh baru leunang ketimpring heueuh bener zaman baheula jadul baheula pukulan variasi baheula mah pak brung gitu eti mimiti di lagu teh jauh tiadana dan pak eta nu nyanyina teh Cijah nu kecerek Nabi Ito bikin vokalna si Saroh ya Allah beres ya dana Hamawi laguna teh Hamawi ya mis baheula kada dingikeun bae baheula leugit ketimpling datang we rebana kasidah mulai aya variasi pukulan almanar tasih
Tilu poe aing latihan eta. Kamu cara teng nakon. Leungit rebana datang cerawis. Rawis. Oh, emak geus kolot. Emak rawis. Emak rawis alata leutik barulut barudak santri aya latihan bari kadenge ka mana-mana sadaek-daek eta nakon. Opak. Opak. Emping ngencur, kadenge nate. Oh, amerenan ai kula balik caramah teh budak santri sok nungguan bae, nungguan kula balik. Muka mobil budak santri paheula-heula. Kadeuleu di jero mobil aya kardus. Berkat ti panitia. Biasana ya opak aya emping biasana. Tilu biasana mah. Teuing di dieu mah. Biasana cicing. Nah, eta mah lain dibahas atuh eta mah ciri khas mah. Ciri khas balik ceramah mau berkat. Namun kiai balik ceramah teu mau berkat, resikona berat. Datang ka imah ribut jeung pamajikan. Pamajikan jadi curiga. Pernah kealaman gue, aing lengok tuh bawa. Cek pamajikan jalan-jalan ya, jalan. Ceramah neng ceramah. Gini tuh mau berkat panitiana pohon. Terus main capek, datang ka imah ribut, maka nanti hari tak jadi peringatan. Daripada yang ceramah balik capek ribut jeung pamajikan, mending ribut jeung pausuk. Demi kardus. Cicing, pausuk cicing. Kalian yang benar. Subhanallah. Panganten manikmat Riani, hei Taufik, anjen kededera nikmat dari kamar termasuk kategori ibadah nikmat. Jalan-jalan ke kota baru, jangan lupa beli kedong-dong. Paling enak pengantin baru masuk kamar pengen digendong. Pengantin awewe ngarengik bae, ceurik tidak pernah digandong ke kamar. Oh, gandong. Cuma cek pengantin laki bungkus langsung. Gembol. Tapi ibu yang geus karolot ya ini ya. Dok sia tengah peuting yang digandong ku salaki dilaksanakeun wae. Kalau dibantingkeun di kamar orang. Kolot-kolot sing digandong injit bese ku sorangan. Awas laki. Jalan-jalan ke kota baru, jangan lupa beli gedong, jangan lupa beli pisitan. Paling enak pengantin baru masuk kamar cubit-cubitan. Pengantin lelaki dicubit, kumantin awewe Koreani ngambek, getihan oge. Dan pengantin mati kerasa nyeri, malah ngadadak manja. Pengantin lelaki ngadadak cadel, letah namondokan. Dicibitan teh, kalau kami tadi ubit agi. Pengantin di mana-mana sok marondokan letah nanti. Pengantin lelaki kawarung balik telat ada pengantin awewe meni manja anak aeti bahasa Arab lain meni anak aeti bahasa nama kaman awae sih pengantin lelaki nggak jawab balik manja etel okok ngasih rokok meni etel okok pengantin lelaki wanti sama naon sih pengantin awewe makin manja balik ngomong ya entan adentit pengantin lelaki pusing ke bahasa planet mana yang dengarti Aisyah ngomong nah entan adentit ya bujal atel sautik atel bujal bebe jadi garuk yang pengantin hebat karena pantas nikahun nun kaf alif ha nun di mustaqula makanya kalimat ni'matum minallah nikmat di Gusti. Tapi ingat pengantin ketika diberi nikmat gancang jawab syukur. Allah mari peringatan surah Ibrahim Bismillahirrahmanirrahim wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Dina eta ayat Allah mere dua pelajaran ka hambana hiji janjina Allah kedua ancamanana Allah. Mana janjina Allah la in syakartum la azidannakum. Namun syukur karena nikmat kaula pasti bakal ditambah. Allah mal sulaya teu janjina. Ngan ingat anu kadua, naon kadua ancaman. Mana ancaman? Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Sebagian tafsir ulama mengatakan kafartum ayat tabdilun ni'mah bil kufri, ayat tabdilun ni'mah bil maksiyah.
Loba jelema diberi nikmat ku Allah, fasilitas ku Allah, lain dipakai ibadah, akan dipakai kupur, ngalawan karena hukum Allah, dipakai maksiat jeung doraka, adabi siksa kaula ka cina peurih. Hati-hati. Ancaman. Hiji janji Allah, sanu syukur bakal ditambah nih. Nu kadua ancaman. Ya nu kudu diwaspadai deui ancaman. Tak menaik nafakuran kuno di loba di Indonesia musibah, geus loba jelema teh syukur kana nikmat Allah eta bae. Loba jelema kalalafir kalalufur karena nikmat Gusti Allah. Leres teh tinggal ya zaman geus teureun-eureun geus tsunami na geus cobain Banten keur tsunami pangetan lain jelema da neraka bungkul jadi korban santri jadi korban makana salah kaprah jelema diringan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kula neraka moal ngarugikeun batur ieu ceuk sate ngarugikeun batur datang mah teguran ti Allah datang bencana kabeh kabagian rugi satu makan nangka semua kena getahnya can pernah ya tsunami banjir bandang musyawarah can aya sugan cek tsunami belok lima kiai tuh bisa lima kiai ajur untung kiai na salamat naik tangkal kelapa pakai kolor kiai ini sarungna ke bawah tsunami teh heula untung kolor pak coba menjeng kolorna ke bawah nah kiber kemana tak pergutu cicing gunung dengar kerja geus datang teguran kabeh kabagian ieu masing-masing kiai ngeunah wae sing ngajak masing-masing ka kiai coba lamun kiai na dendam cek kiai bagus mending masing-masing siapa mandi sia sorangan ayo sia aya teu wae nu paeh maka kiai bae nyusul bener teu ayo non salaki paeh cek kiai oh nu ngajak masing-masing ya kiai na dendam ayo non nyusul warga geus datang teu bisa ngamandian nunggu kiai cek kiai bejakeun ka salaki ojo masing-masing mun anakna kaya beungar cek anakna daripada bapak kula paeh nu ngamandian eta bau bangke geus bapak kula taikeun kana mobil bawa ka mana steam ayo di steam kacau makana butuh ku ulam butuh ku kia deli nganurut ulah ngalawan Masya Allah makana pantas musibah teureun datang sabab geus aya nu ngondangna Sunan Gunung Jati Syekh Syarif Hidayatullah dina hiji sejarah dina riwayat nyaritakeun ceramah di hareupeun santrina cek Sunan Gunung Jati dina hiji waktu Indonesia moal eureun ditegur ku musibah lamun nu ngondang musibah geus raja di Indonesia santrina nanya ya Syekh saha nu ngondang musibah di Indonesia ku Sunan Gunung Jati dijawab hiji nu ngondang musibah di Indonesia geus loba jelema sara rombong ka Allah poho ka Allah nu kadua geus loba jelema jadi pemimpin tapi sarakah dolim ka rakyat nu katilu geus loba jelema ngahina ka pawaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu katilu loba jelema ngaraku iman resep nyarieun masjid tapi embung ngareusian nu kagenep geus loba jelema ngaku Islam bari iman tapi masih kana resep ngasupkeun barang-barang riba kana jero beuteungna eta pada eta teh geus bukti araraya geuning datang bencana kabeh kabagian beres mana pernah disinggung ku Bang Haji Roma Irama eta favorit aing baheula Roma Irama aing keur dikobong sok kabur aing lamun di tetangga pesantren aya layar tancap baheula mah layar tancap naon film teu make layar gede di sawah gitu eta satu yang bergitar eta tak kula sok nonton sabab anak guru kula hayang nonton jadi kula ngawal anak guru dan kula na beuki kebenaran eta anak guru mang kayak filmnya nontonnya mangnya bisa ngambek apa yang nonton aduh dua nih harudung sarung bae dua nagalegan sawah kieu naon atuh mau bekal nih lapar bae film teh jauh kan donong bari beriman anteng bangun nyeroro kidul sameta giliran film omak mulai bijil Satria bergitar koma naik kuda nah tonggong aya gitar naik kuda
Jeng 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 jeng. Cicing cicing cicing. Kata kan dia ngikut naik wae ngata. Jeng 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 jeng. Kita menyajikannya Roro Kidul lagi. Dia salah sutradara ya. Jeng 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 jeng. Bijil kuda Omar. Tuk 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 tuk. Jeng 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 jeng. Selana eta. Kuda aing. Ih, sebelum orang dia nih. Wani nyebut kuda ka aing. Nah, yang penting tadi ngaji di Cikupa nyaritakeun eta di Tangerang, sorana eta Bu, sora asa mubarok, niru sora kuda. Nah, ngajawab. Di dia sorana eta kuda. Dendam ka aing. Omar aing kuda. Bahasa nyebut kuda deh. Omar ditembak ke penjahat. Kuda kena bikisna, diusap kok. Astagfirullahaladzim. Sungguh kau terlalu. Perilaku yang buruk suatu saat akan ada balasannya. Ambil hati. Assalamualaikum. Omar maju penjahat ya assalamualaikum wae. Omar lumpat tuh. Awewe nyabrang. Cek Omar, kaukah itu Rika? Titin. Oh, Titin. Ternyata aku salah Titin. Terima kasih Titin. Assalamualaikum. Omar lumpat. Omar ditanya ku jamaah. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji ini musibah di Indonesia? Baik, kita simak syair berikut ini. Tiap ayat naon-naon omong main gini lagu nggak jawab nanti lagu baik. Lupa musibah dengar lagu anyar. Gara-gara naon cenah ya musibah? Di komentar ku Mang Haji Omar. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Geus loba jelema poho ka Gusti. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa lupa pemimpin serakah. Benar? Di zaman sekarang eta ciri oma eta. Oma lamun nyanyi ujungna meriang. Banyak orang Islam yang tak sembahyang. Betul. Tengok tahlilan, ngaharapkeun muludang, ngaharapkeun rajaban, berjamaah oge ngan kurduaan. Lamun geus nginjem duit, ini jadi jadi-jadinya eta lagu. Ka tukang kredit atawa ka rentenir nginjemna 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa. Riba haram. Rada beda kicipna beda ya. Anu beuki Bang emok deui beda. Awas lamun geus terjadi nu kitu datanglah musib. Hiji loba jelema sombong ka Allah. Aya nangis loba sombong ka Allah. Ngangkat beas 2 karung dipanggul ku pundukna kuateun. Ngangkat besi barbel 50 kilo diangkat ku leungeunna kuateun. Tapi loba jelema geus teu kuat zaman ayeuna ngangkatkeun leungeun teu kudu mah besi 50 kilo beas 2 karung ngan ukur moal kalimat Allahu Akbar lohor 4 asar 4 maghrib 3 isya 4 subuh 2 loba jelema geus teu karuateun. Sombong ka Gusti Allah. Tuluy masa geus dihirupan ku Allah. Geus digerakkeun leungeunna ku Allah. Geus digerakkeun sukuna ku Allah. Bisa ngalengkah geus direnghapkeun jantungna ku Allah. Geus dikicetkeun gular-gilerkeun bola matana ku Allah. Lamun direm hiji bae anggota badan, mata. Teu bisa ngicip teh sapeung mulot terus. Oh, sia sabaraha miliar nubaran anak yang peureum.
ulah giler mata kali itu can pernah seset sekali-kali aja can pernah pakai oli deh namun disetop ku Allah tuh bisa ngagiler kieu dilelus ke dia beheung ku saha ku Allah bisa ka katuhu bisa ka kencang bisa ka buri bisa ka hareup dia rem ku Allah mau gerol ti buri ka kemana muter kabel ka pasar doang naon eta robot widi oh bisa biak harta bisa biak kebun biak sawah dijualan yang bisa lulus tidur kunaon eta lulus beheung teu dipake sujud sampai meh diheuraskeun teh beheung ku Allah buru-buru keur lulus pake ruku pake sujud ulah sombong ka Gusti sadina ngondang bencana loba pemimpin dolim salakah tadi oke kabahas miliaran triliunan duit rakyat dirampokan benar tuh? Sudah rolim baik rakyat saat ini ngondang musibah loba jelema geus ngahina ke pewaris Rasulullah siapa pewaris Nabi para ulama para habaib dzurriyyah Nabi Muhammad SAW terus saat ini ngondang musibah loba jelema ngaku iman resep nyeun masjid tapi emung geus sia atuh kerjaan boga masjid tapi karela papanasan di jalan ngaku tukang gentong mau mic mau speaker salon lemparkan saja soalnya minta jariah di jalan ayah nuhun anu pasir kalempar mudah-mudahan selamat di perjalanan anu tinggal lempar mudah-mudahan jalan rungsep rela papanasan di jalan minta duit jangan mas begitu masjid geus jadi eta nu minta jariah di jalan ka masjid resep nyieun emung gak sih? Aya di dia salah bisa udah di aku bisa dicekek jalan saat ini cenah ngondang musibah di Indonesia loba barang-barang riba guys diasup-asupin karena beuteung maaf lamun teu kaburu tobat hati-hati jadi daging jadi getih eta barang haram dina beuteung maot teu kaburu tobat ancaman Rasulullah kullu lahmin nabatan dal haram pannaru aulabi setiap daging getih dulu dicitah tina kadaharan hasil haram maut teu kaburu tobat maka di akhirat bakal diganti isi beuteungna ku Allah useuna neraka na'udzubillah min dari sini jaga diraksa urang sadayana amin ya Allah ya Rabbal alamin syukuran karena nikmat Allah panganten nu diberi nikmat nya Kang Haji ai syukuran teh gampang diucapkeun tapi berat dipigawe heuh bener kalimat syukur mah gampang ngomongna syukur beo ge dilatih bisa ngomong syukur bisa tapi mengeuna berat komentar Syekh Abdullah Mubarak apa itu mana syukur ijra'ul a'dha fi maradatillah wa ijra'ul amwal fiha hakikat syukur menggunakan anggota badan dipakai ibadah harta badan dipakai ibadah lamun urang rek nanya ka diri urang masing-masing ieu anggota badan urang sapoe sapenting loba ibadah loba maksiat contoh anggota badan mata molototna betah maca Quran betah neuleut TV TV mah 2 jam molotot budak kaliwat ada penting gedugan huluna ku dina suka buah keningan loguk engkau holono bukan kepeng hulu budak asokan Quran karaksaan langsung nilap molor setebetah kamu pamaksiatan mata ini geus nyebar di mana-mana kula sok ngobrol jeung sepuh jeung aki kula bapak kolot teh baheula bah neuleuh pingping awewe gampang apa susah ari ayeuna gampang tuh kumaha teu kudu liar ka imah kaluar imah di jero imah ge bisa neuleuh pingping awewe kumaha carana ya remote TV pencet bray TV hurung bener bijil ulah waka film iklan geus rusak geus ajur iklan gift merawat kecantikan kulit Anda di pabrik cek ulah nya kumaha body meuli kabeh Rexona deleukeun kelek muni reci dua ya anu teu nyamuk odol tibang jang huntu meuli kulaan nah jongeng kana tipe teu iklan teh arah leuceun tapi nyala lambung tapi nama gift yang kulit awak giftna dideleukeun awak dideleukeun nyambung odol yang huntu odol dideleukeun huntuna dideleukeun nyambung ka iklan Rexona dan kelek, Rexona deleukeun kelekna deleukeun nyambung. Kan hiji anu teh nyambung iklan. Softtek.
atuh jadi dulu genjang naon iklan sotek ajol-ajolan sotek iya amit-amit yang budak paku dah penasaran nepi ka ayeuna hancur iklan mata loba maksiat ceuli maksiat urang mah betang ngadengkeun nasehat kadang-kadang karek sakali dibawa ngilu ngaji kasinggung kasindir ku kiai eureun ma Allah padahal eta nikmat nasihat teh saur Nabi ayu ma'abdin atatu mau'izatun fi dinihi innama hiya ni'matu minallah sighatun ilaih fa in qabilaha syakara wa kana minal mu'minin di mana-mana datang ke anjeun nasihat agama sampai jeung para ulama pewaris kaula eta teh nikmati Allah nu dikirim ka aranjeun lamun anjeun narima kana eta nasihat agama maka anjeun termasuk jalma-jalma mukmin. Kan memang ya di pengajian depan aya dua kategori jamaah teh aya nu sehat aya nu gering. Sedangkan ustadna ulama na kiai nu ngajar eta diibaratkeun dokter. Urang jamaah ibarat pasien. Dokter mere obat sesuai dengan penyakit pasien. Ngan pasien teh meunang jamaah teh nu sadar anu teu sadar kana penyakitna. Itu pasien datang ikut-ikutan bae sukuna. Nya hareup ka dokter cek dokter kunaon ka borok dokter. Gimana atuh atuur? Cek dokter salep. Dioleskeun pasti oleskeun karena borok perih cek dokter kunaon nyengir ka perih dokter tahan mungkin cager lamun sadar ya si pasien nuhun dokter mudah-mudahan si dijabah amin cager pasien gitu datang di pasien teu sadar sarua inggun-inggun dan sukuna cek dokter kunaon ka borok deuleuh dokter walas eta pasien cek dokter salep kumaha ke dokter oleskeun perih cek dokter kunaon nyengir ka tolol dia dokter aing geus jadi tambah perih cek dokter euy kakak lain koreng ieu penyakit aing geus naon penyakitna bahaya ieu kakak penyakitna naon darah tinggi kak aku salep ku peureuh ya dokter mere obat dicarekan kan goblok teh pasien tah jamaah ge kitu di pengajian kiai ibarat dokter jamaah ibarat pasien jamaah nu teu boga penyakit mah nyantai bae justru nikmat ngadengkeun nasihat ti kiai tapi tingali nu boga penyakit nu teu sadar dina penyakitna kasindir geus tiuk di hareup di jero nyengsot berarti dosis tinggi eta parah teh penyakit kasindir deui geser juburna ka lawang kantor majelis cek babaturanana kak di jero atuh hareudang gerah na pantoma angin geuna kasindir deui ku kiai ngeser jumuna keluar ngedeuketan sendal menikah di luar na pantau sempit jajalaneun di luar mah bebas bisa ngelonjor bisa nangtung bisa pakai sendal bisa balik pangheul anak balik ke leungit saya tahu tapi lamun jamaah nu sadar ketika diberi nasihat ku guru ku kiai di pengajian pahit dianggap obat ya Allah Gusti eta nu dibahas teh kalakuan kaula haram dosa hampura Gusti kaula kiai nuhun kaula geus dibejaan nuhun cager aja lemah gitu di mana amis jadi penyegar nikmat ya paham anu teu sadar makana penyakit kitu nyengsot sat hilang ditekan juring sampai minggu kedua kak ayo ngaji deui minggonan cadu aing moal ngaji ka dieu salila ustad eta keneh nu ngajarna kunaon sentimen nyindiran aing wae aya begitu aya eta geus aya deui itu syukur ini telinga anggota badan dipakai ibadah tangan dipakai ibadah kaki untuk ibadah sama bakal dipertanggungjawabkan kabeh di hadapan Allah beres makanya syukuri nikmat ke Allah subhanahu wa ta'ala bisa diancaman geus didatangkeun musibah teguran didatangkeun geuning geus datang teguran maka kabeh kabagian sugan we diantara niat syukur urang ka dieu urang panjang umur sehat walafiat sing jadi benteng urang nu hadir sing jauhkeun tina balahi dijauhkeun tina siksa Allah siksa dunia akhirat sing diselamatkeun urang sadayana amin ya Allah ya rabbal
non aya nikmat aya dikap non kap teh karohah cek ulama dina nikah non karohah teh bingung. Riani Taufik dina rumah tangga lain nikmat wae aya bingung aya susah aya. Lamun Riani teu percaya tanyakeun ka panganten kelas berat tuh ke ibu-ibu bener tuh Bu. Na rumah tangga aya bingung aya panggih jeung susah. Survei membuktikan. Jadi ungkap di TKP langsung ya. Bahwa ada rumah tangga aya bingung susah. Cek Riani kaji bingung susah rumah tangga di mana bijilna biasana mayoritas bijilna ka bingung rumah tangga ku masalah ekonomi. Anyar-anyar bapak nganten duit lo bakene kue lo bakene dah hadeun akene tapi sok 1 tahun 2 tahun anak geus aya. Pek diuji ku Allah salah kita buka penghasilan gawena bangkrut dipecat teh lah dipensiun teh lah sementara pangabutuh ieu meningkat. Diuji kesabaran seorang istri, makanya butuh istri yang soleha. Mana istri soleha? ISTRI, Riani catat. Istri soleha, I-nya iman yang kuat. Yang kedua S-nya sabar. Istri yang soleha, istri yang sabar, selalu menerima apa adanya. Ada uang abang sayang, nggak ada uang tetap abang disayang. Itulah istri soleha. Dengekan awewe, dengekan saya, dengekan. Tapi tadi laporan Pak Usuk, Haji, di dia mah ibu-ibu na bala lager, kasalakina telok ngadat, mun salakina keloba duit mah. Lamun salakina teu boga duit kumaha? Kasar wa bae jeung orang Karawang. Salakina teu gablek duit, ngadenge hargana naik. Wah, sumut awewe mari lunae. Tung keripit, ahai urat bawang. Negeri nyongjong teu gablek duit, kasalaki ngajak perang. Mun salaki duit na carang kasalaki wung-wung wang-wang di dapur meuni trongkreng-krang budak jadi kabarerang. Mun salaki loba duit kasalaki cawat cirit bari butak ni tak kebirit ngabibi ta sayang berit. Aya awewe kitu aya. Dengekeun awewe, dengekeun. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Ridhonya suami, ridhonya ilahi. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Marahnya suami, murkanya ilahi. Mun salaki eker pusing pamajikan ulah rungsing. Mending buka ku tangjeng samping. Asongkeun jubur jeung pingping. Mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung teu bisa diembung-embung dan ngora geus melendung. Cek ibu-ibu cekekeun aing. Subhanallah. Nunung dendam kayu. Bu, hayang boga salaki setia hayang. Tilu ilmu na pake di imah hiji sing pinter nyenangkeun hate salaki ku bahasa. Ulah cerew. Ulah popolot. Ngomong nepi ka muncrat cidu kana beungeut salaki. Rendahkan suara di depan suamimu seperti Khadijah. Siti Khadijah dipanggil ke Rasul, "Ya Humairah." Cantik, cakep, bunga mawarku, sini sebentar. Khadijah jamperin, labbaika ya Rasulullah. Rendah suaranya. Ada apa wahai utusan Allah? Kalau nggak sibuk, nggak merepotkan, tolong aku seduhkan air susu. Baik, aku bikinkan sekarang. Nikmat bahasa. Beda jeung Khadijah. Spanyol. Selakina hayang kopi. Nyai panggilkan kopi. Wah, tang tidak aku mah jinjing termos. Gelas sendok amrukeun hareupeun salaki. Jieun geus sia. Ulah manja hirup. Tah, termos tah, gelasna tah, sendok tah gula-gula. Jeung salaki kopina mana kerok beung sia. Astagfirullahaladzim. Kowe naon kitu ieu amit-amit. Bahasa. Yang kedua, senengin suami. Hei Neng Riani, dengan apa? Dengan tingkah laku. Siti Khadijah lamun papain jeung Rasul sok tungkul, gak berani melihat wajah suami. Ibu gitu tuh. Terus kan nekat nyiaran deh Pak. Nyiaran deh duit gitu. Siti Khadijah tunggu. Coba ibu praktek hasil ngaji tuh, coba hiji atau bawa amal soleh teh. Cok, jalan salaki, imah. Cek salakina,
Hasil ngaji karak nilep hulu salakina diangkat leles nih 3 kali diangkat leles salakina keluar jokot kayu banyak akhlak jaga ulah camplak Rasul pada keluar di bumi dipegang tangannya oleh Siti Khadijah diantar sampai pintu. Ya Rasulullah mau berangkat sekarang, doakan aku supaya dapat nafkah yang halal yang berkah, karena mencari uang yang halal buat nafkah wajib hukumnya. Subhanallah. Bapak osok diantar dari kapantok selagi nangis ngubut motor di hari pemajikan ada di dapur diburi selagi nangis ngaguak nyai kakak berangkatnya los goblok bilang berjuri masa bodoh praktek sih suka selagi cek kalau nana antar dari kapantok hari kawal cium lengan sampai bulak balik lengan sampai bulak balik selagi motor naik jadi doakan kakak sing selamat sing menang duit berkah nu halal jambal keibadah siap kak nah pipi kanan pipi kiri nah tengah-tengah sedot semangat kasalaki nanangan duit gitu Yani dengekeun pengantin semangat tuh cek salaki nak aing balik kudu mawa duit buat si Yayang akhlak dan naon ge ya Allah salaki balik hasil syukur alhamdulillah teu hasil tetap jaga akhlak kak meni loyo balik gawe tuh hasil sabar kak udah urang masuk ngaji kiai geus sering ngajelaskeun nu wajib mah usahana hasil henteu na urusan Allah urang tawakal ka Allah tapi kan kula izin nyai izin kunaon kak kepada wadahareun sore ieu kumaha nu isuk ge aya kene urang handetkeun bae kan urang kagok janji keur bobogohan susah senang tetap kita bersama-sama Allah siap gitu siap awewe gitu panggih teh nu gitu aing keur nyiarannya nu gitu boro-boro salaki rengoh leles teu babawaan nyengsol bae sumut salaki assalamualaikum teu jago-jago acan curiga aing mah curiga naon sia teh aing diuk ieu teh lah loyo pasti teh hasil deui aing geus kumaha da aing usaha mah geus aing niti isuk nepi ka wae gewari balik sampe nyai da cek kiai ge sabar nyai sabar nah kakak bisa lapar itu di dapur goreng sabar digoreng saya cek salaki nak kawalat nih saya ngomong gitu nah kak cocolkeun sakalian karena kawalan makin pusing salaki nak capek teu bawa duit kebajikan adat-adatan salaki naik darah cek salaki nak geus hayang nanon si ayeuna cek pamajikan udah kak urang teh puluhan tahun rumah tangga eueuh kamajuan cek salaki nak atuh ngomong sia tadi hayang maju gitu anyian roda ayeuna kene didorong ku hebat kana mana ku sia yang gitu kak batu mah rumah tangga tuh imahna tuh motorna mobilna batu maka bahkan tadi ke ngaji ibu-ibu tadi ngaji ibu-ibu di majelis digireun kula ibu-ibu bongkok kuna emasna kak 6 kilo astagfirullah saya teh ngaji neuleut emas batur bae cek salakina geus sia hayangna naon ayeuna pisah BKN mah pisah cek salakina bagus pisah jeung aing anak-anak balik kakolot siap balik kan itu ayo budak bawa aing teu ngajuru atuh lalaki mah henteu harta naon gablek naon hau hiji bawa geus ge hari imah bawa imah geus siap bawa kakak di mana aing milu atuh ngabring kabeh mah ngungsi ngaranna ngusir aya Yani kariwa kabingung rumah tangga diuji ke masalah ekonomi makanya jadilah istri yang sabar soleha itu selalu mengakui apa adanya ada uang abang saya nggak ada uang tetap abang disayang syukuri nikmat insya Allah mana di kunci nukatilu senangkan salaki kudandanan kecantikan Riani di rumah tangga lenjang batur tapi jang opik jang salaki maaf ibu namun dandan kemana-mana ingat kuda izin ridho salaki lah sembarangan
kegelisahan ibu jangan salaki ayeuna yang malah lain kaondangan babak belur tak banget pabrik cat pindah kami kana bener hejo kuning hidung belum arah tiap pojok disemprot anu menang tukang ojek aja ke pasar gua ajeng salah kita mati kabagea Siti Khadijah udah cantik alami tapi dandan lagi ketika berhadapan Rasulullah rek mayunan Rasulullah dandan sampai Rasul diketahui Sayyidina Umar bin Khattab duduk dari pagi sampai sore gak jauh dari Khadijah. Umar bin Khattab kaget, iya ayah naon Rasul. Satu saat ditanya Rasulullah, aku pernah melihat kau duduk begitu dekat dengan Khadijah sampai gak bosan, sampai gak geser kemana-mana dari pagi sampai sore. Rasul senyum, pengen tahu Umar, iya ya Rasulullah, aku gak pernah bosan dekat Khadijah. Kenapa? Kalau dilihat wajahnya gak membosankan, badannya harum terus, subhanallah. Orang punah di deketan salaki-salakina bersin. Siapa kau burit? Cicing dengekin saya di. Cicing nggak dengekin. Kayak di pepatahan di nasihatan ngalawan baik awal. Ya Allah ya Rabbana. Itu ngawal pe atuh seminggu sekali saya kedandan. Di sholat isya, di sholat jumaah. Saya tanya malam jumaah di sholat isya dandan. Terus tabasul yasinan, terus dikir, terus buka amal-amal soleh. Ada sholat isya dandan. Lu buat salaki balik ke masjid sholat isya. Dia bisa pakai banser. Pakai baju carang. Kudu boga ibu rok carang lo pondok kudu boga eta. Meuli teh ayeuna merek kan khusus malam Jumaah. Dan dipakai di luar eta maksud di jero kamar untuk servis suami. Beres dandan rok pondok, baju carang, dia benar tempat tidur. Tumpang kaki. Salaki datang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pantai dibuka. Ibunya nyet. Salakina kaget. Subhanallah. Gue macam salakina. Baiti jannati. Rumahku adalah surgaku. Nempo atau nulu bibir pamajikan. Ini pernah mempuk. Salakina langsung muji. Cek salakina. Indahnya bulan. Tak seindah wajahmu, kuningnya emas, tak sekuning gigimu. Lipen medok, cangkang jengkol apa? Untung saya cangkang, ngalamun tangkana ribet. Ya Allah ya Rabbana. Cek ibu kak. Kuma kadelen ya pula. Cek salakina. Wow. Luna Maya. Luna buaya. Luna Maya. Nyerpi salaki dandan kegelisan jabatur tapi jangan salaki lihat awas. Kak. Kakak boga wudu. Atuh can batal kurang boga wudu kene. Ai nyai, nya kula ge boga wudu alhamdulillah meme dandan kula wudu heula. Maksudna mah nyai? Ngadenge teu ngaji asap mubarok. Lamun memang sosonoan wudu heula cenah bakal dibere turunan saroleh. Nyai bener. Osok memang sosonoan sare jeung salaki diajak wudu heula ku salaki. Iya, laki nya. Ari hayang anak soleh calana salah wae. Balik di sawah gua jelempeh ka kamar. Pohodoran pacul nyelap tuh. Nanti budak lahir jadi geras beuheung. Wudu eta resep al wudu qabla naum fa huwa indallahi syahidun. Wudu sampai mesare bakal menang ganjaran syahid. Wudu sampai mesare bakal diberi turunan anu saleh. Amin. Amal lain amalkeun heula. Wudu. Nyai, pesanan kakak mesti seduh. Eta kana meja kamar 2 gelas. Oh iya, kuku Bima. Jadi sering rapat. Dan pamajikan poho. Gelasna. Mana lagi kuku Bima? Salah kira. Nyai, kuku Bima kakak mana? Gelasna. Ini belah dia. Oh, dari kelas. Wes ilum dah jamu iya. Jamu nama jamu sama tapi kan khasiat beda. Tujuh salah minum.
salakina nyokot gelas hari rapet minum ku salaki kebanyakan aku kubi pak terek sosodoan terjadi di kamar ngadadak ribu kebanyakan ngadadak haras tekaran pangaruh ku kubi salakina mewek nepi ka isu rapet teu bisa kihi ya bilang itu ulah make nu kieu topik ulah make nu kitu ulah wudu kita jampe nama wudu bae geus subhanallah aya bae cari salah jamu salah gelas jadi garulut tararum awas IST istri yang solehah T-nya tawadu rendah diri handap asor ulah campelak bahasa Nukatil ISTR istri yang solehah R-nya ridho diatur ku salaki kumaha bae oge ridho yang jelas aturan tidak menyimpang dari aturan Allah. I-nya istiqomah dalam ibadah itulah istri yang solehah. Timbul pertanyaan ti Ibu Asep Siti Khadijah begitu solehahna aya nu ngajar aya nu ngadidik aya nu nyontohanana aya saha Rasul suamina berarti catatan yang bapak maaf lamun hayang boga pamajikan solehah syaratna salakina kudu soleh ti heula lamun bapak hayang dimuliakeun ku pamajikan syariatna bapak kudu ti heula ngamuliakeun ka pamajikan lamun bapak yang boga pamajikan sopan maka syaratna bapak kudu mere contoh sopan ti heula ka pamajikan cicing aing mau ngomong cicing tapi dia lelaki tengah ganggu ya kenapa Siti Khadijah santun sopan mulia Rasul yang memuliakan duluan ya Humaira cantik ibu sok gitu-gitu ku salaki dengeknya ada yang disopanan salakina teu mere contoh bener bae ngagero ka pamajikan seungeunahna jenong ka dieu pamajikan lebih kasar ngajawabna naon jebrang maaf Pak urang mah pemimpin berat tanggung jawabna anak pamajikan rakyat urang cilaka jeung salametna penumpang urang aya di supir aya di nahoda aya di pilot saha supir nahoda pilot urang jadi salakina nararuntut di mahkamah Allah di yaumil mahsyar narek banding eta dari itu abdi ka neraka sorangan Gusti hayang jeung salaki abdi sabab abdi teu bisa ibadah diantep geuning ku salaki cenah abdi teh amanah jeung salaki keur ijab qabul tapi abdi diantep abdi teu salat abdi teu ibadah ya diantep ku salaki abdi berarti dayus eta lalaki nu kitu naon lalaki dayus nu ngantep anak pamajikan maksiat ka Allah diantep ku lalakina ku salakina ku bapana dayus eta lalaki sedangkan hukumna dayus jelema boro-boro asup ka surga ngambe sesengitan surga geus diharamkeun ku Allah berat urang jadi lalaki can anak terido abdi ka neraka sorangan Gusti hayang jeung bapak abdi naon sababna abdi ka neraka gara-gara bodoh tengah di kana agama kabodohan agama abdi lain dijieun ku abdi tapi dijieun ku bapak abdi kan bapak siapa bager di dunia nya bager di dunia urusan dunia unggul abdi yang sekolah dibiayaan abdi yang kuliah dibiayaan tapi kabiak sawah biak kebon bapak abdi ngajualan harta dikumpulkan biaya jangan abian abdi tapi abdi teu boga gawe dipanggilkeun usaha modalna ngajual sawah ngajual kebon beak hartana jangan ngamuliakeun abdi di dunia unggul tapi abdi teu bisa ngaji Quran abdi teu salat abdi teu ibadah istuning diantep can pernah dididik ku bapak can pernah diantepkeun ka kiai lamun kabodohan agama abdi ngagebruskeun abdi ka neraka kabodohan agama abdi lain dijieun ku abdi tapi dijieun ku bapak abdi hayang ka neraka babarengan hati-hati sikan di pengajian apa kali kayak imah diantepnya ka budak teu ngaji dia sih jadi pelajaran dia kurang pemimpin rumah tangga roim nu ngaranna roim bakal dipenta pertanggungjawaban lain lurah wae urang ge presiden di imah sarakyatna tuh anak pamajikan memeh didudut mending dudut di ayeuna kana tempat ibadah itu ulah diantep makanya suami yang soleh SUAMI nya saja gagah maksudnya gagah boga wibawa dan gagah fisik unggul jadi fisik mah gagah Taufik termasuk saja kategori Suzuki Vitara non Suzuki Vitara sungguh-sungguh laki-laki vitalitas dia ada tara
Menasib Mubarak, Suzuki, katana. Sungguh-sungguh laki-laki kalau tampil di kasur tidak mempesona. Wibawa di desa aja gagah boga wibawa, dihargai ku anak pamajikan. Kalau baru salaki eleh ku pamajikan itu tunjukin ngompol deh salaki. Malah pamajikan nu ngatur, kakak mah geus diimah bae urus budak, kakak nu nyangu, nu masak, nu ngepel, kakak. Nyai kemana? Kula nu ngojek. Astagfirullah. Lalaki cekekeun gitu. Boga wibawa. SU suami punya uswatun hasanah. Apa uswatun hasanah? Suri tauladan yang baik. Lamun hayang boga rakyat soleh, pemimpin kudu soleh tinggalna jadi contoh. Uswah. SUA, A-nya suami amanah, penanggung jawab. Lah di liman la amanah tah. Teu sampun agama hiji jelema lamun ngalalawakeun amanat. Bakal dipenta pertanggung jawaban. Jaga ya amanat satu anak pamajikan. Tuduhkeun kana jalan Allah. Jadilah imam yang baik untuk dunia akhirat. SUAM, M nama wadah, cinta kasih sejati suami kepada istri bukan hanya duniawi saja. Lain salah kinu pinter mengirimkan imam mewah, mobil mewah, emas intan berlian lain, tapi suami yang mencintai sejati kepada istrinya, suami yang mampu membawa istrinya ke jalan Allah. Nyai, udang tengah penting, orang wudhu, yuk orang tahajud berjamaah, yuk orang istihoroh jeung kakak, yuk orang sholat tahajud. Nyai doakan kakak khusus supaya usaha kakak berkah jang bakal ibadah. Urang doakan anak-anak urang nu keur sarare tibra itu karunya cenah jadi budak nu sarore hanya baturan kakak salat tahajud hebat. Pernah bapak gitu? Dikawinna naon wae. Nyai, coba kakak hayang neuleuh wuduna bisi salah. Kieu kakak pernah belajar fikih. Coba Nyai praktek sholat hareupeun kakak bisi salah takbiratul ihramna, bisi salah ruku jeung sujudna. Pernah ibu dipariksa ku salaki kitu? Astagfirullah. Ayo guys dipariksa naon atuh? Geus tong dijawab. AMI suami I-nya istiqomah dina ibadah, istrinya istiqomah dina ibadah, suaminya istiqomah dina ibadah. Insyaallah sakinah mawaddah warahmah bakal terbukti. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Mudah-mudahan yang manfaatna ampurakeun segala kekurangan. Naik jam 8 beres jam 11 lewat 10-15 menit 2 jam saparapat terus yang gerobokna. Doakan baik kalau sing sehat anak kula rek ka Cianjur ngendong di Sukabumi jalan Labuan jalan mana ya Bayah Pelabuhan Ratu ngendong di Karung Kuda Sukabumi sabab malamna langsung ke Surade perbatasan sareng Agrabinta Cianjur Selatan. Doakan baik sing sehat kula panjang umur oge sing bisa kadieudeui silaturahmi anak-anak urang sing saroleh solehah anu saudara rawe sing leuwih berkah gawena anu ngalalanggur keneh doakeun sing buru-buru menang pagawean anu berkah jeung bakal ibadah anu keur sarakola sing ngarasil ilmu manfaat khusus umar santren sing jera di ulama-ulama Allah amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi'u wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. اللهم اعصنا كبدنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم افتح علينا حكمتك وانصر علينا من خزائن برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم افتح قلوبنا بفهم العلوم واخرجنا من وسواس الشيطان. اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هدانا الله وإياكم أجمعين والله الموفق إلى أقوام الطارق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.